Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tepang deui sareng simkuring pun Rizky Wisnujatnika dina program Warta Sunda. Aya warta naon wae dinten ayeuna teh? Mangga urang sakseni warta salengkepna. Seni beluk kiwari geus ampir kapopohokeun dina ayana oge ukur dipintonkeun sawatara seniman anu masih haat ngamumule eta seni buhun. Salah saurang seniman ti pager ageung Tasikmalaya, Kang Sule mintonkeun eta seni beluk di basisir situ Jati Gede Sumedang pikeun diwanohkeun deui ka masyarakat Sunda anu ngahajar yung mungkulung dina kagiatan Sabajagat Pustaka Sunda poe Minggu nu anyar kaliwat. Beluk teh lain seni pintonan tapi seni kalangenan anu mucungkulna ti masyarakat agraris. Ilaharna eta beluk teh dihaleuangkeun wanci peuting ku para patani anu tugur di sawah atawa huma sangkan parena teu digalaksak ku sato leuweung. Dikenyeuhkeun hawa jempling jeung kakeueung, nyasaban patani anu keur tugur teh sok silih calukan bari dihaleuangkeun patembal-tembal. Kiwari mah eta seni buhun teh geus meh-mehan taya dikieuna lamun teu haat dipiara ku sawatara seniman buhun kawas Kang Sule mah. Pangna kitu kaayaan jaman geus robah, sedengkeun seni beluk mangrupa seni kalangenan anu gede pakaitna jeung kaayaan alam agraris. Sanajan kitu eta seni beluk teh bisa dihirup uripkeun deui upama eta seni buhun teh aya pembaruan atawa reinovasi dina sawatara hal kawas cara midangkeunana rumpakana jeung sajabana. Lian ti medar ngeudaan beluk, Kang Sule anu diaping ku Kang Tatang anu taya lian ti salah saurang sastrawan Sunda teh mintonkeun sajumlah ningkupuh dina wangun beluk bari dipirik ku Adita Gambang turta ngajarkeun prak-prakan ngahleuangkeun beluk. Kukituna matak pogot mulalajo. Eta pintonan teh dina emprona mangrupa ketak bikeun ngeyeban literasi masyarakat Sunda anu kabengket dina komunitas dunya pustaka Sunda anu saban tauna dilakonan dina kagiatan Sabajagat. Lian ti ngeyeban pangawruh kasundaan, eta kagiatan dieyeban ku kagiatan melak tatangkalan di lelewak anu bulistir. Minangka buktian urang Sunda mah haat kana sarakan. Pamirsa, mung sakitu anu kapihatur program Warta Sunda dinten ayeuna, simkuring pun Rizky Wisnujatnika, amit mundur, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.